wabeh anu milu haul anu apal kangarana anu pernah nganasab ka anjeunna ditulis bae wabeh ditulis sebagai muridna ku Tuan Syekh tulis kabeh. Malaikat protes dina Bahjatul Asri caritakeun cek malaikat ulama yang tulis-tulis bae ai kitu mah nu masantren nu kitu mah nu ngaji nu kitu mah nu salat ari nu kitu mah anu ibadah gawe tulis sebagai murid apa ieu nu jara rauh anu henteu salat maghrib isya henteu aya subuh jam 8 namanya nu kos kitu murid Tuan Syekh protes malaikat hapus cek malaikat Gusti teu ridho kula mah sebab lamun dianggap murid Tuan Syekh ka sorga kabeh apa dia teh salatnya salat ge uca aco nya salat inget ka karunggoni nya salat inget ka si eta nu mana si itu teh anu nyenghel teh eta bagus diprotes ku malaikat langsung ka Gusti Allah cek Gusti Allah tanyakeun bae ka Tuan Syekh coba siap henteu diprotes begitu diprotes ka Tuan Syekh ku malaikat teu ridho lamun ieu kabeh dianggap murid kabeh cek Tuan Syekh Abdul Qadir ngomong ka sia yai malaikat sia protes ka Gusti Allah bejakeun ka Gusti Allah lamun aing dianggap jati kutubul aulia nu kumaha bae kabeh dianggap murid aing ya nu jorek perlu disapaatan tulis di bukuna nyana jorek aing bagus nyana jorek murid aing dianggap wali bagus geus nu jorek kalimpunan kudu bagus edit si malaikat ka ditu masyaallah cek malaikat teu bisa digagugugat wah rata banget tah mantak ente geus kudu saralat asal hadir jadi murid geus ge cenah kieu teh teu kudu diomongkeun ya memang geus tilok ieu nah ilah keistimewaan kutubul aulia malah diantara anak karomah Tuan Syekh tepan hebat jasa aya jelema boga anak awewe hiji-hijina begitu hiji-hijina ke laut maot laporan indungna ka Tuan Syekh aya naon kula boga anak hiji-hijina maot atuh geus maot mah geus lain kitu hayang hirup deui bae teh atuh laraonan cek Tuan Syekh teh atuh geus maot teh henteu kula mah hayang hirup deui bae ngan hiji-hijina langsung ngadoa dihaki jadi dan lain-lain sebagainya Gusti panghirupkeun deui eta karunya awewe ngan boga anak hiji-hijina gas cek Tuan Syekh teh ka induna balik ka dieu saya ge di imah guguran bae ngana bunga sebab Tuan Syekh mapan